Watakan perwatakan anu dibikin kajasa ditolak kuruh. Ulah nuturkeun ka hayang watak mata. Ruh ulah nuturkeun ka hayang watak ceuli, ruh ulah nuturkeun ka hayang watak-watak letak. Ruh ulah nuturkeun kana perwatakan jasad. Tentuna sulit, tetapi aya guru melalui guru mursyid lalaunan urang mujahadah merangan nafsu, riyadhah ngajar nafsu, selalu diajar melalui petunjuk guru mursyid. Kecenderungan kolbu urang anu jadi panglima ngabulak balik perjalanan ruh diatur ku ahlina. Kanjeng Nabi mah secuil acan dunia, gunung dek dijadikeun emas jang berjuang embungeun Kanjeng Nabi. Para sahabat dibongbroy ku dunia, senyum menghadapi dunia sebab kadeleuna ku Sidina Abu Bakar Siddiq, Sidina Umar, Sidina Utsman, Sidina Ali radhiyallahu anhum. Dunia adalah bangkai. Kebeladieuna para aulia Allah sering dibere hakikat dunia. Lamun Tuan Syekh Abdul Qadir pernah nyekal apel dicekal ternyata horenganan getih. Lamun Abu Hasan Asyadzili dunia dibalangkeun jadi orai, geus arasub ka ahli hakikat moal hayang dunia. Urang mah panu kadeleuna waduh Avanza teh Lexus. Atuh kumaha bae carana dek haram, dek halal mokomo, dek nang menta, dek proposal, dek ngabohong, dagang teu beres janu kadeleuna teh kemewahan. Komo lamun dibere senyum Karawang, Masya Allah. Nu eplok cendol teh. Aduh, geus ditinggalkeun nu di imah geus tadi urusan. Eta lah permasalahan. Urang kadeleuna teh indah. Da batak urang kabongbro, salengkah-salengkahna demi dunia. Kajenting eta kiai, kajenting eta mama. Habib mah komo. Atuh kitu bae sarua aja Habib ge jelema sarua bae. Tuh kan bedana Habib mah tere, lamun tobat tere, lamun Haji Pendi mah teu bisa tobat cenah mah. Angel. Lantaran kadar anu beda. Tuh, Bang Habib mah lamun tobat tere paeh cenah mah. Hookeun Allah asal geus bagus beungeus ulah karusakan deui langsung paeh Mantak tah angel katobatnya na. Abe panjang umurna. Aduh, Masya Allah. Seperti eta hampir disaralametkeun para habaib. Aya jaminan disalametkeun anak bisa tobat. Iyalah cek dina kitab Fatawi Hadisiyah. Nah, ai urang mah ku ari urang ye tobat sambel. Tobat sambel mah okos jelema nu ngalahir. Nyeri brosot kaluar nang saminggu geus bakal lipen deui. Aduh salaki geus meunang ka mana-mana ulah ka mana kira teh. Aduh tah ieu gara tobat sambel. Dihitung geus 15 anak. Cenah nyeri. Tapi lamun teu dibere kitu atuh geeusan negara. Untung awewe dibere 9 eta. Nafsuna lalaki kewalahan. Tah iyalah ruh diaturlah melalui guru mursyid, murid ngaranna aya nu langsung murad cara Kifudel bin Iyad dimurad ku Gusti Allah dan sederetan wali Allah nu dimurad termasuk Gus Dur Tileleti Khari. Geus hese urang nyaritakeunana jelema menyikapi Gus Dur iyalah itulah sabodohannya nama tapi terbukti. Jeung loba-loba di wali-wali Allah anu dimurad
ketika letik lagi geus khariqul adat urusan Allah teh mah jeung Allah. Aya anu zikir bae tapi malah resep kana dunia, malah zikir lagi jang dunia. Atuh Ki Fudoli maca sholawat lagi jang supaya loba undangan. Aduh, terus bae atuh. Haji Pendi baca sholawat jang karung supaya laku. Mah usah potong. Itu beres itu beres. Babacaan teh jadi lain tambah bagus, tambah kredit. Nah, atuh lalaunan. Setelah melalui guru mursyid kieu carana mulai engke ge aya satu ketenangan Allah meres rusuk ka jero hate. Diawali ku menyikapi dunia ternyata eueuh hiji ayat nu nyaritakeun dunia teh mulya. Kabeh mataul gurur. Kabeh dunia teh tipuan. Wa mal hayatud dunya illa mataul gurur. Selalu kitu-kitu. Ad-dunya bahrun amiq. Qad gharaqna asun gasir. Dibacakeun ku khatib ittaqullah. Khatib Jumat. Tukang khutbah ittaqullah wa'lamu. Sial ta khatib. Turun khutbah yang dibayar. Kan goblok ta khatib. Di pondok tarolol kabeh gitu. Nyana nu ngomong wa'lamu ittaqullah. Wahara ta khatib. Atuh ieu na ge digetruk-getrukkeun ku nyana. Naon agara? Tungkadna truk ittaqullah wa'lamu. Sial ta khatib. Na dunia bahrun ami kun gharaqna asun kasih. Dunia bagaikan laut anu ngerem, loba jelema nu kakerem ku laut. Eureun khutbah minta duit. Eta kiai deui goblok. Deuk iraha tuh bener eta kiai. Nyana nu khutbah jana nu hayang. Kukula pernah dipidatokeun marah ka kula. Kiai nu hayang dibayar teh kuari gitu lo ka dieu kuari. Disabodo atuh aing. Butuh teu aing ka sia. Di akhirat sia ku aing ditunjuk sia. Je parangsana. Ajeuna urang pajar mumusuhan. Padahal mah teman nafsuna. Pedah kula teu dibere-bere sebenarnya mah. Lamun bagi dua mah moal. Teu bareres. Ngeubeuh kula kasabodo nya deuk bara deuk teu urusan nya. Engke ge karasa nya ketika sakaratul maut. Masa ibadah dibayar? Engke masih puasa ge yang dibayar. Tuh age budak leutik ja. Ceng puasanya engke ku abah dibere 50.000. Oh, bere. Sore bae nyana mah. Dibagi mana? Age orok ka mun kos kitu mah. Abah kula osok tak kos kitu bae tah ngadidik supaya daya puasa. Puasa cenah ke dibere duit. Ka Haji Bidin mah minta duit teu puasa nyana mah. Duitnya mah dicokot ku jasa. Nah gak didik bisaan kolot mah. Bere supaya daek doang. Engke jadi mikir ka kolot dageun masa minta bae. Nanti lamun aya khotib minta duit orok teh sebenarnya mah. Hampura kiai nusuk minta duit. Asana cenah aing balik atuh ulah ka nyahoan. Tahan heula sakedeung. Ya Allah, ya Rabb, Masya Allah. Atur supaya murni. Setelah diatur, jadilah waliyun min awliyaillah. Waliullah. Cik Tuhan Syekh Abdul Qadir lamun kula sadetik. Henteu inget ke Allah, anggap kula lain muslim. Oh harap Tuhan Syekh Abdul Qadir. Syekh Abu Hasan Az-Zazili mun kula sadetik teu inget ka Allah anggap kula ieu kafir. Leuwih dahsyat ngomong. Ku sebab naon? Ku sebab geus eueuh jasa hahalang. Selalu jeung Allah ka mamana atas perintah Allah, atas gerak Allah. Cek Abu Hasan Az-Zazili hese neangan hahalang di hate kula. Di teangan ka mana bae jeung di mana bae hese aya hahalang. Sehingga kanyahoan naon nu aya di luhur langit, naon nu aya di handapeun bumi nyana embung. Gusti ulah dibere kos kieu. Sebab abdi mah lain eta maksud abdi mah ibadah ka Gusti. Mantap ketika aya muridna
anu capeun jasa ibadah asal udang peting kesangan asal udang peting kesangan bebeja ka Abu Hasan mama abdi mah ieu capek bae ibadah ai kitu sih hayang ulah capek hayang tenang aya hayang tenang mah nafsu sia ibadah mah deuk tenang deuk geunaheun deuk capek ibadah mah ka Allah nu mere capek Allah nu mere geunaheun Allah nu mere tenang Allah ulah dipake ka hayang teh mah kumaha nu merena kakarak terbuka jaheuh apan urang mah zikir ge hayang tenang lantaran ala bizikrillah tatmainnul qulub padahal mah zikir ke dibere ulah boga maksud hayang tenang lamun boga hayang tenang berarti nafsu urang atuh lain ka Allah teh mah kana tenang berarti tenang jadi pangeran kakaraknya terbuka Masya Allah jahil atuh ibadah bae weh capek-capek ibadah mah weh tenang-tenang ja ibadah sia mah kitu asal boga duit be tenang asal teu boga sama geus akur bae pan asal teu boga duit be capek malah teu tahajud acan kunaon ieu parusing boro-boro tahajud tuh jadi sasaran be tahajud deh mun sekarang itu pan dia mah maju peuli kok ieu tahajud hebat-hebat oh karung sapreuk laku alhamdulillah kaditu na teu tahajud kunaon rugi teu beres tapi ibadah mos kitu mah ibadah mah ulah hayang tenang ulah hayang ngeunah ulah hayang tenang nu penting ibadah ka Allah mere kuat mere tenang mere senang mere capek Allah teh mah urusanana sanajan wali ge aya bae nu dibere capek eta ketika bebeja atuh capek nang Allah ku Allah teh fluktuatif ditaikeun diturunkeun perasaan urang dingeunahkeun dihenteukeun dicapekeun dihenteukeun neuk nyoba ka walina datang ka mana sia ketika capek datang ke mana sia ketika gering datang ke mana sia ketika susah ai kitu mah dibere sehat dibere boga duit pamajikan huhahehe atuh pantes sia bisa tahajud dia bisa nganamatkeun Al-Qur'an ge kuari sia kuari dibere gering pamajikan marah bae duit teu gablek aya nyo pere teh tuh parah tuh cak jana tuh ya pagaweannya na meureun nah itu deuk istiqomah teh hese. Nah, ketika urang inget aing mah ibadah ka Allah, nu mere capek ge Allah atuh terus bae. Aing mah ibadah ka Allah dibere tenang nang Allah. Aing mah ibadah ka Allah dibere senang nang Allah. Hayu bae geus ka Allah, capek, ngeunaheun, tenang. Henteu ka Allah ieu lain ka capek, lain ka tenang. Beres karek ibadah. Lamun urang teu dituduhkeun ku wali Allah moal nyaho. Urang mah hayang ngeunah bae sagala. Dahar ge asal dicip-icip teu ngeunah bae ka ditu kan. Asal ka ditu kan. Malah kebelah dia nama. Neng. Sia teu bisa masak ya rumah tangga geus kebal-kebal. Goblok meureun sia mah. Mulai geus. Aya goblogan di dinya. Tangkorak sia. Aing kawin deui ka ieu. Nah, mulai geus. Lain gebagusan deui pamajikan. Atuh, nyayur asem ge dikonengan pan. Salah pamajikan ge serba salah. Tapi cak abah teh apa? Ai waliullah mah lain kitu. Neng, nyayur asem. Di alam bae masak neng mamun geus masak ngeunah jasa apanya ge bari sising sate eta dongeng abah bisa aja eta abah masyaallah ku bungah-bungahna nyaur asem teh dikonengan ya Allah ya Rabbi cak salah kieu si pamajikan kudu jadi kieu ye waduh masyaallah terus we diicip-icip neng ku hebat amat di sayur asem dikonengan sakitu ge saeutik konengna aduh cek salaki ku mamun isuk loba jasa ya konengna Masya Allah tak teu ngalemna geus sakitu ayana atuh langsung dicarekan Masya Allah nah iyalah waliullah ai daek dahar itu daek dahar teu daek ulah cekeun geunah aduh isuk datu bejaan deui nu loba neng kana nengna ge nya mikir bener henteu si aing diatur teh maksudna kumaha ulah aya masih wallah cara nu geus jarana di wali-wali Allah minimal orang bisa setengah geus mantep jasa emang urang teh didelekeun gitu ku wali Allah didelekeun saha anu endek berangkat emang teh nyawa kobo Kangjeng Nabi Khidir alaihi salam urang ngabangsa ka Tuan Syekh Abdul Qadir emang Tuan Syekh Abdul Qadir teh nyahueun kitu nyana dihadiahan mepan nyana teu maot urang ngabangsa ke Abu Hasan Asy-Syadzili emang nyana teh jawab panjana teh teu maot nyana mah ilmu dicaritakeun kehidupan para wali leuwih hebat tibatan kehidupan nu harirup maksudna eratna hubungan antara kutub jeung bawahan
urang mantenya lamun gunung ngobrol jeung gunung, urang mantenya lamun tangkal kayu ngobrol jeung tangkal kayu, urang mantenya lamun batu ngobrol jeung batu. Hanya wali-wali Allah lah anu nyarahuan. Lamun batu ngobrol jeung batu, tangkal kayu ngobrol jeung tangkal kayu, gunung ngobrol jeung gunung, atuh komo manusia anu hadiah kanyana. Mulai masya Allah. Dan Abdul Qadir teh takkan leulekeun we hibernya namana nusuk unggal peuting ka aing hadiah. Tuh, Haji Pendi kan pernah ngajajal pantilok ya mah. Tilok aju ngajajal ira hadratir ruhi Abdul Qadir Al-Jailani quddusallahu sirruh dibaca. Langsung datang beng. Aya naon sia Pendi? Didagor gua sia. Atuh lain Tuan Abdul Qadir dengan Raja Jin datang sembarangan sia. Atuh sing hade. Nah, aya aturan-aturan tersendiri nyingkabkeun hijab mantak-tak dibere impian-impian nu istimewa asli impianana. Lantaran lain timbul tina nafsu. Ketika orang ibadah make sodri, nafsu aya kene. Ketika orang ibadah make kolbu, aya nafsu kene. Ketika orang nyulusup geus kana fuad, mulai nafsu geus eueuh. Ketika orang geus jadi lub sirrul asrar, moal aya nafsuan. Moal aya nafsuan. Hirup teh geus teu diatur-atur ku makhluk, hanya Allah. Hiji geraknya na kumaha ceuk Allah, kiceupnya na kumaha ceuk Allah, moal nyanahan. Sewaktu-waktu engke teu dibere ku Gusti Allah hanya untuk mencoba ka istiqomahanana. Jadi tujuan apa henteu karomahna. Besi nyana boga tujuan karomah, cabut karomahna. Teu diijabah doana. Wali moal gentar ku sebab teu dibere karomah. Biasa bae. Waktu diijabah, waktu henteu lain urusan. Urang makan lain, ya aing geus ngabudah-budah kan teu bae segala teh. Naon deui nu dibaca jeung geus beak ieu babacaan. Can dihasilkan karya memang lain mendek eureun tah eta nu dimaksud ulah kos kitu. Haju eureun pan ka ditu sebab ibadahna hayang karomah. Ibadahna yang mulia lain ka Allah. Wali bente iya tuh urusan dijawab urusan Allah. Boro-boro eta paeh ya tuh urusan Allah. Masya Allah karim. Deuk kumaha? Tuh, kuari diatur. Wusul ilallah. Geus eueuh nafsu. Nafsu mana nu kudu ditarik, nafsu mana nu kudu dipicen. Latifatul qalbi, latifatul ruh, latifatul sir, latifatul khofi, latifatul akhba, latifatul nafas, latifatul qalb. Berbagai latifah di dinya teh aya muatan-muatan. Di dinyalah mana nu kudu ditarik, mana nu kudu dipicen sesuai jeung aturan guru. Zikirna ge engke diatur ku guru. Timimiti jahar la ilaha illallah, datang ke khafi Allah Allah, datang ke huwa datang ke al-haq, datang ke al-hayyu al-qayyum al-jabar sesuai jeung aturanana teu meudang pindah urang ti lama budak bihakin datang ka sudah lamun eueuh nu mindahkeun. Tidak lama sudah ulah pindah kana lamat luba lamun eueuh nu mindahkeun. Nu mindahkeunana guru mursyid jeung urangna geus kanyahoan aya perasaan tersendiri. Guru mursyid moal nyalahan ketika orang pindah rasa nyahoeun nyana. Moal disebut mursyid atuh ai lain haji mursyid mah. Ya teu sakadar haji mursyid mah atuh lain deui. Ieu nu batak disebut mursyid geus eueuh duniaan sehingga nyaho murid naik jeung turunna. Mendak ieu kuari thariqah teh ambalayah tapi salah ngajarkeunana ente lamun berthariqah insyaallah dagang maju kok thariqah si jurusanna dagang. Ente insyaallah asup thariqah ieu engke lamun asup thariqah ieu jabatan ente bisa naik. Naon hubunganana thariqah jeung jabatan? Thariqah mandek ngeuweuhkeun dunia, baik kemuliaan jabatan, keagungan jabatan dunia hiji Allah. Deuk ditaikeun deuk diturunkeun kumaha Allah. Ieu mah ka Allah we. Singgirkeun eta thariqah. Ieu kuari lain thariqah nu salah, guru mursyidna. Encan mursyid, geus mursyid. Itulah seputar thariqah di Indonesia ngan urang nyalahkeun atuh ulah jadi zikir. Ai teu disalahkeun emang salah, atuh kajeun bae heulanan. Engke ge karasa ieu kunyana. Ya aing zikir kieu bae cek yeuna teh. Lah aing mandek eureun bae tah, eureun balukar eureun. Atau ieu zikir aing beuki puyeng bae ieu kos kieu. Emang kunaon gitu? Barang zikir bae ieu warung merosot. Nah, aja ku bantu aing nangan al-hikmat belah, al-hikmat jurusanan.
datang ke Habib Rozak. Nah, dibere kunyana peso keris. Nah ini, nah, insya Allah lah katanya ya, di keris ini bisa miber nih. Oh ya, kalau dialungin. Hatuh guys kos gitu. Nah, diatur, truk. Masya Allah karim, hiji nu kadele Allah. Digoda ku dunia teh, digoda ku jabatan teh, digoda ku berbagai nikmat teh. Henteu hiji Allah. Di dieu geus boga kanikmatan. Nah, sakubata mari diangkat jadi wali Allah. Ieu kan di dunia. Geus tah urusan anak kamari. Hirup sorangan sadajan babarengan zahirna qalbuna jeung Allah. Sadajan zahirna jeung bupati jeung gubernur, tapi ieu qalbu jeung Allah. Sekalipun jeung presiden atuh sabaraha jalema zahir ieu, tapi qalbu jeung Allah. Berbeda engke bakal langkah-langkah anu memang menikmati dunia jeung nu teu menikmati dunia. Urang bodoh biasa bae, tapi nya nama teu melu sabodoh jelema ieu, nu penting dirina jeung Allah. Geus, ai bisa mah mangga bae, ketika teu bisa hati-hati. Geus waliullah nu berangkat di pemerintahan aya, nu di perekonomian aya, anu berangkat di pertanian aya, atuh waliullah mah atuh kumaha nya bae. Lamun urang nyaritakeun di salah satu tempat di Karawang aya waliullah, eta teh aya kuari ge. Maksudna nyana biasa bae, kadang-kadang kuku cuprakan di laut, kadang-kadang mah atuh biasa tani, kadang tapi mun dipanggihan kan hese. Aya di Jampang atuh aya sarua bae, kadang-kadang ka kebon, kadang-kadang ka laut, kadang-kadang tapi hese urang nu ngobrol hese. Termasuk di Pandeglang atuh aya, kadang-kadang ka gunung, kadang-kadang ngobrol, kadang-kadang tapi ngobrol serius teu bisa. Lamun eueun nu kararitu di kumaha? Di nagara ge aya kuari teh di nagara. Anu keur ilu pupolitikan biasa. Urang mah teu jaho, si eta. Tapi jangan ngaluruskeun setik. Atuh moal kanyahoan. Urang kuari hayang boga sumur, caina supaya keluar kan kudu digali heula, ngagali kan kudu bobolokot. Atuh waliullah ge keur ngagali cai herang teh tuh bobolokot kadeleuna ku urang bobolokot amat bobolokot. Jangan takut nanti udah keluar air baru tahu. Ye, atuh kos kitu pemain mah tuh. Urang mandeureuna sananaha, nananaha. Atuh teh nyaho jiganan urang mah. Boro-boro jadi wali, cinta ge ka wali henteu. Eta cenah jarah ge lain cinta wali, cinta duitna urang mah tuh. Jaya kauntungan sabeus sabaraha pun. Geus dihitung bae ku jana. Teu eta kan urang lain cinta wali eta mah urang mah cinta etana. Nah, berangkat geus jadi di akhirat kuari mah wa ammaribuhu fil akhirati, keuntungan di akhirat masyaallah fahuwa fil jinan, surga. Lain di akhirat, di dunia geus ngarasakeun wali mah surga. Geus ngarasakeun. Lamun Tuan Syekh Abdul Qadir sering dikiriman rampadan Abu Hasan Asadi, Imam Mursi, Ibnu Athaillah. Ibnu Athaillah kan kaget ketika muridna kalaparan. Kalaparan keur zikir teh lantaran 40 peuting teu dahar, teu nginum. Aya nu pingsan. Teu pingsan ya. Nyana kan ngalirik we ka luhur, ya Allah ya Rabb, teu kebel set datang. Kan kasaksian tah. Dahar. Ini kumaha aja sahanu mawa eta. Kan di Haji Pendiman nu aya ge areueuh. Geus aya di mejanya dari dahar, pada kemana ini? Orang cocodot darata. Itu kan beda, jengel bakawalian. Tuh kan? Itu mah daratang, gimana? Cocodot, berit, cucurut. Memang sebangsa ieu jangan wajeng berit. Tuh kan? Masya Allah karim. Surga, walhur, bidadari. Atupan bidadari mah lain cara orang Bandung jeung Karawang. Atuh nyana mun nyidu ka laut, laut seungit. Atuh kelek lagi seungit dak. Atuh coba artis kelek da mun teu make Rexona bahal. Masya Allah karim. Atuh seungit ya nama. Ya Allah ya Rabb. Lamun singgirna ditololkeun ka dunya mata poe mit hampura. Cek mata poe kula eleh ku cinggir bidadari. Caa mata poe mundur mata poe. Mundur mit heula hampura cek yana. Anu dek lumpakanna sagede Haji Pendit. Teu sudi aing mah. Atuh teu sudi numpakan bidadari potongan kos kitu. Teu cak urang cak Allah mah teu mangga bae.
Atuh ya nyangakeun sadaya-daya. Ulah wakahayang sia. Pikiran lah ibadahna. Iya walur ya Allah ya Rabb. Wal kusur. Wih istana gedong. Atuhan batana ge lain buatan Cisoka. Bata buatan Cisoka mah komeng kahujanan jadi tanah. Sial ta Cisoka. Ya Allah ya Rabbi. Ieu batana ge tina Zabarjud. Inten Permata. Masya Allah. Ieu tajang wali-wali Allah. Wal gilman, pengladen-pengladen sekitar. Anu ngaladenan urang, hayang naon ku padahal teu perlu diladen tapi jelema gede kan diladen. Wal asyribah berbagai minuman. Geus puguh kopi, geus puguh susu, geus puguh arak, geus puguh minuman-minuman luar biasa geus. Sagala kahayang minuman aya kabeh. Ya Allah karim. Sairun ni'am. Jeung berbagai kenikmatan-kenikmatan fil jannatil ula wa hiya jannatul ma'wa, yakni surga ma'wa aya segala rupa. Dibere bidadari seorang 70. Masya Allah encan bonus-bonus. Ya Allah bukaan ku urang. Ayo guys urang di luhur beteung mah ayo. Pindah ti beteung ka beteung ti susu ka susu. Jadi surga mah capek. Capek atuh jeung parawan deui. Masya Allah karim tah nu mantak waliullah mangges bebeakan teu hayang sama sakali kana dunya engke bae di akhirat. Lantaran kuari kurang kabong di teangan kurang dunia datang ka urang eueuh himah ngaji, eueuh himah ibadah. Ieu kan urang berarti loba hijab. Tinggalkeun eta deuleu surga heula mimitina surga heula. Kabla ditunang ge teu hayang ieu surga. Allah leuwih nikmat jeung kabogoh daripada jeung bebereanan. Urang dibere kue cincin ku kabogoh, kabogona urang jauh dideuleu ku urang. Kue cincin ge dicium buat lain di dahar lain. Masya Allah, neuleu kue cincin teh asa bobogaannya Masya Allah. Aduh teh bobogohan tololnya saya tak. Atuh kue cincin di minyak misi kana naonan. Nikmat jol besar witina anu ngiriman kue cincin dibalangkeun teu hayang aing naon anu bogana geus mandang bibirna kue cincin geus eueuh naonan memandang senyumna kue cincin eueuh naonan ku korbankan segala-galanya untukmu nyawaku kuwakafkan untukmu budak tolol jasa ta bobogohan Masya Allah diterik matahari terasa sejuk ketika aku bersanding denganmu tanpa harus ada payung, engkau sudah menyejukkan hatiku. Masya Allah, gombal. Lah, iyalah. Jadi urang teh kuari mah budak keneh. Urang mun ditanya ibadah, aya ka sorga. Ibadah aya ka sorga. Orok tah kos kitu mah. Ngadahar bodek krisin, embungeun lantaran pait diamisan supaya daek. Nah iya ge hikmahna maca sholawat iya hikmahna maca iya urang percaya kana hikmah kabong bro engkena teu hiji Allah ketika geus dibere rasa jeung Allah geus naonan sorga mah sapira sorga atuh Jepang nikmat-nikmatna di akhirat di sorga atuh kapan neuleuh Allah ketika urang dibere neuleuh ka Gusti Allah engke jaga di sorga jeung pasti eta kenikmatan sorga seakan-akan naon gitu garan lebu anu berkeliaran ku eueuh harti-hartina sedengkeun Kangjeng Nabi mah iraha hayang bisa jeung Allah teh aya urang makan di waktu aya anu seminggu sekali anu sebulan sekali haji pende mah lah sak sorga sakali dong nya gitu teu deureus teh sakitu ge jatah tadi namanya nama di luar teu bisa ka jero di luar ngan haju digarrokeun ku urang sorga pen sini pendah udah tadi namanya di luar baca teu beunangeun ka jero teu buka kuncina masalahna sebab kuncina teh kapan kudu Islam jadi rogok kuncian salatna teu nyangkol salat teu nyangkol jeung zakat teu nyangkol teu bisa dibuka tuh kuncina ngan nyana ikan neraka meureun bung ka surga teu datang di tengah ngan di digarrokeun we ku kawin gede pen gitu. aduh Masya Allah, nah iyalah keuntungan mengurus ruhani. Tinggal urang na bae kuari, sangkilang urang encan bertorikoh, tapi langkah urang soba mulaian. Hiji, udang tipeti, ulah tapi helaan kudu dihandap. Udang biasa normal, iya mah anu dihandap udang nuluhur peureum. Ai neuleuh ka sisi aya ceklak, beres.
Pogan kiai sia. Masya Allah karim. Tadi wudhu sanajan 2 rakaat sebab salat 2 rakaat tengah penting anu ngaran tahajud deh lebih bagus tibatan dunia jeung eusi. Urang lamun inget kadinya ngarenjak lamun teu salat Masya Allah 2 rakaat lebih bagus jeung dunia jeung eusi. Ya Allah ya Rabb. Rugi amat atuh lamun teu 2 rakaat aca. Geus dibejaan kitu ge teh coba ge penting. Aya eueuh coba ge. Geus dibejaan ge komo nu teu dibejaan. Mantak wa bilal laili fatahajjad bihi nafilah. Masyaallah geus diangkat jadi wali teh la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Dengan nawafil seakan-akan fardu sebab naon neuleuh Allah. Cek Allah sia ngagawean sunah ge geus kos fardu bae tuh komo nu fardu. Geus maneh mah kekasih aing. Hatta ahbab ata uhibbuk sehingga aing cinta ka anjeun. Sunah bae kos fardu maneh. Atuh komo nu fardu. Urang mah fardu teh geus dianggap sunah. Geus hese jasa. Zuhur ge diengke-engke hiji jeung asar. Asar ge. Kadang-kadang waktu subuh mah geus istiqomah jam 7. Istiqomah jam 7. Ajeuna kieu Allahumma hadi dicak anakna kok duha sih pake kunut abah mah. Nah iyalah kehebatan wali Allah subhanahu. Tinggal urang nyaritakeun ruh rohani al qalbu wallahu a'lam bissawab.